Bismillahirrahmanirrahim. Wa ini staufa lan lamun mayari yahali wafa rokohu lan dipisahan yahali tinggori bahwa jadahu nakison maka nemu yahali hu ing hakohu hu ing hakohu nakison halekan kurang ingka namin jinsi haki hilang mun anaya kau ikut tetap saking jenis hake hali lakinahu arda'u tetapi ne ya jinsi haki iku lewi asor atau lewi ala ya nasu maka narajan sumpah ya hal wa ila wa ilam yakun min jinsi hati hana sa'alimun maka narajan sumpah sopong kang waru tapi wa figuiri laniku tetap indalam liane alim al-kaulani utawi ucapan roro awla aromun karon atawa orang ngang isun ingkan den ingkari illa rofaktu angin ngalaporkin isunhu imun karot ayo illa rofaktu ayo anu itu ya illa rofaktu ayo illa rofa'ahu ngalaporkin yaman illa rofaktu angin ngalaporkin isunhu imun karot illa kodi marin kodi aro'ah makanina liyamat wata makanalan kongang yaman palang yar pak maka orang ngalapor ke yaman hatta mata malah-malah mati yaman hanasa maka narajan sumpah yaman wayu malu ala kodil baladi landir tanggung akan ya kodi ingatase kodi nagara pahil uzila maka lamun delum surya kodi pal biru biroki lesan maka utawi lubare sumpah ikut tetap kalawan ngalaporakan atau maturakan perkara jelasan maring hakim kangkapimu aula arpa uhu aula arpa uhu atau yak ngalaporkeun isun iman aula arpa'u atawa yakti ngalaporkeun isun iman aya nu au illa ropa'u ila qadim maring qadim barob bikulli qadim maka lalu bariaman kalawan saban-saban qadim au ila qadi pulangin atawa maring qadi nyatane kipulan paro'ahu maka ningali yaman ingkodi paro'ahu maka ningali yaman hu ing munkaron munkaron summa azala maka kari-kari uzila den lungsur yakoni fa'inawa maka lamun niat yaman madama kodian ing dalam salegine mayang ya pulan iku ka iku dadi kodi hanasa maka narajan sumpah yaman in amkana huroku lamun ngongangakan iman opo maturakan perkarane demi kodi tapi patarokahu maka ninggal yaman hu in kodi wa ila wa in amkana maka mukrohin maka iku kaya wong kang den paksa wa ilam yan wiklan lamun orang niatan yaman barok maka libar yaman jerokin ilahi ba'da azli kalawan maturakan perkara ilahi maringkodi ba'da azli indalam sausene den lum sure kodi
ing dalam sausene den lungsure kodi para jemaah kaum muslimin wal muslimah rahimakumullah. Samene urang lanjutkeun pengajian, urang bacakeun al-Fatihah. Almarhumah nyeta Riani binti Iya. Kemudian almarhumah Asyik binti Iyad, Asnama binti Syahada, Sarmuna binti Haji Misar Kohaji. Urang doakeun almarhumah mudah-mudahan dihampura sakabeh dosa-dosa. Dicaangkeun kuburanna, dilegakeun kuburanna, dipendhet dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Diberkati umil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dan dijauh sorak-sorak macam informasi kamar gering terkait berbilayar doang mustahil tidak jadi ngabedeng itu suara di masjid suara aja maksudnya pikiran harus berubah ya. Ya Allah, mudah-mudahan di hujan dia adalah hujan rahmat. Amin. Hujan anu penuh berkah. Amin. Namun orang ningali kehidupan para sahabat, masya Allah, para luar biasa. Berjamaah sholat sahabat jeung Kanjeng Aristiqomah luar biasa. Anu di pojok, kicing di pojok, kilok roba-roba. Musisi tihan, atau bising tihan. Ini Kanjeng teh luar biasa. Nyaho sahabat anu ieu teh keberjamaah teh nyaho biasana di pojok eta si anu koe. Biasana anu aya dina teh ieu seta koe jadi kanyahoan. Biasana ada uduk beuweuh, pasti tukang uduk nyahol. Kemana ya kita ini biasana sok malah uduk. Aya hiji sahabat anu ngaran Abu Dujaja. Rajin gitu ya. Berjamaah komo dina subuh. Ngan diperhatikeun teh ya tukang dieu. Assalamualaikum tilok ilu wiridan tilok ilu doa barat belecat gegeraan kaluar tuh sekali dua kali diantar deh terus-terusan asal beres lu salah set ini keluar terus deh diperhatikan. Barang dinaik je waktu tu ya, ditahan bukan je, kagus dijajah. Ya. Emang disentuh butuh itu kagus ti, ia bangunan disilok ngadu-adu acan. Disilok macam wiridan-wiridan kan acan, berarti disentuh butuh kapal merah. Oh, ya Allah, tunggu deh, Abu Lubab, kata Abu Dujaja. Cak Abu Dujaja ya
Masya Allah. Atuh, lamun ngomong dan butuh. Wah, luar biasa. Panamanya ke pilok milu ngadoa, pilok milu pikiran. Iya, tua. Kulatnya susah, hirupnya. Anak loba. Lapar. Anak pulang kabri, satu keluarga beteng dia. HS jarang deh, ayah dinas sebetulnya. Lain cara si itu tumburan pondok teh ya. Beuh, nyana malam. Peuting teh na goreng sangu deui, goreng sangu deui. Ya Allah. Lanjut pula boga tatangga, ieu teh kabeneran tatangga kula teh boga pantal ka rumah. Lamun ti peuting aya angin, seut besok maruranda. Tah, kulanu mantak jeburaan subuh pria asal pasalat jeburaan balik ieu kula mulungan buah korma boga tatangga sok menang be sacau terus kula datang ka imah tatangga menta rido ye tadi rido geun ku tatangga kula teh be teh ijang dahar anak pamajikan kula. Nah, nu mantak kula jeburaan bisi anak kula kabur hudang. Mun kabur hudang nyana osok mulung dirinya teu bebe jadi main dahar bae. Atuh kudu bebe ya. Atuh ngajempur sanara. Tah panari sing dipendi mah lain mulungan deui ngorang. Atuh gembur-gembur deui. Ya Allah, baturna mulungan doang geta bebeja. Masya Allah. Dina hiji waktu kula lambat waktu barang balik tia bener anak kula teh geus mulung malam geus di waktu atuh gegeran ge kula teh anak teh dipanggeut langsung dicopot deui kabeneran kakarakna sumut wae. Dicokel deh, pakai ciriku. Ulah didahar, saya terutama Pak Ican Bilija. Ya pun ya, letak boh, apa tapi akhir. Wahai, anak ini, ulah sampai ngagoreng ke nabal, ulah ngisim-ngisim bapak, mungkin di akhirat. Pak Etate yang didahar, barang haram gitu. Ngisim-ngisim bapak. Masya Allah, saya sampai dicolok deh, ku tahu. Tuh, tabatur mah datang tadinya lapak doh. Apa tapi akhirnya ulah ngisirkan bapak di alam akhirat. Mana yang ada arba yang ada. Bang Arya mampan kolot di anak berjamaah. Berjamaah maling. Ya Allah. Para gusti. Eta anak kulat ya. Kebeneran laparin jasa. Datang ke cerik, emang apa? Ih, 1000 kali dia cerik anak. Mual-mual diantarkan ku kalau enggak ada harbar-harbar. Tapi sahabat mendatangkan dia sahabat. Ya Allah, para luar biasa. Masya Allah. Datang ke Kanjeng Rasulnya, kalau cerik-cerik apa? Wah, iya para berarti Abu Dujaja. Susahna lain-lainnya pohara ya budu jajah mempertahankan kehormatan sama jadi susah gini Masya Allah minta diri itu kacau-kacau pohara hatta korma tatangga rara gagal di pulung dia tetap budu jajah padahal bebas betul itu lah kurang yang mulung buah budu tatangga mulung ulah asanimu eta. Gila, orang sana paham, orang juga akan bebeja, kata tanda. Bebeja, minta sama orang, main tapi minu, malah sama parbut yang gue kata. Ini nih, pokoknya sama asal diselangkan dari tangkal, bebas, orang ini gitu kan. Tuh, kecuali teh, beta dua teh ya, dibawa ku kalong. Jalan-jalan diharapkan lima orang di buruan
isi bukan saya itu ya, tak pasti deh di semua ngarep ngebuka kena naon tak mah kena naon tak guru kalong ini sewena naon bebas tidak ada baju peli ya emang kalongnya lagi ya Allah akhirnya pancakan jente ya coba-coba tetangga siapa anu beda tangkal kormate gerobe di gerobe tetangga mah mana buka tangkal korma ya tete di sisi mana guys cuma lamun dibeli ku kaula cakan jen make 10 tangkal korma anu tangkal iya tia bijinya nanti namas daun nanti namu tiara tensor tuh diberi jaminan artinya dia diberi maka 10 tanggal pemakai tensor berarti kan diberi jaminan sorga kita mah masya Allah katakan buka tanggal pemakai ya asalnya kita mah murid ngadulur jeng kurang pondok murid hayang kes kuari kene ari eta mah ngaranna dihutang kontan embung kula mah jual beli teh dihutang sagala mun janjikeun soalna can tubuh mendingan nu tubuh kuari bae ya Allah rada nampak sampai kasinggung Sayyidina Abu Bakar begitu teh gede gitu langsung Sayyidina Abu Bakar udah Cacela Abu Bakar, guys, kumpul apa ya? Dibeli nama ke 10 tangkal korma tuh di kebun kulan paling bagus. Cacela jalan mah, oke, kami dia makan. Karak iya buat, masya Allah, mantep kira-kira. Ter, ayah akan dibeli ke Sayyidina Abu Bakar, make tangkal korma 10. Cacan jen, hei Abu Bakar, digantian teh mana? Kukaula di surga, make tangkal korma 10. Tapi maka itu pernah mengaji pengen dicoba yang begitu ente yang harus dicoba loyok itu nggak sabodotin nah iya bang saya sih pengen harus gitu tapi malah ilu nyawan iya Allah nggak nggak eta tangkal korma dibeli Husaina Abu Bakar teh ya maka Husain Abu Bakar tak tangkal korma nu hiji teh didikeun ka Abu Dujaja. Tah, ge supaya maneh teh jongjon salat subuh bisa berjamaah, bisa zikiran, bisa ngadoa, engke sanajan raragadan, ulah raragadan diawak, diolah, geus kawal korma boga maneh. Masyaallah, tabaturna kairutan ditangkal. Tuh iya kan hikmah ngajaga daripada itu ya barang-barang beuh warte ajaib iya barang isuknya itu tangkal korma pindah ke buruan eta Abu Dujaja pindah anu tatena kan di buruan itu mereka pindah ke iya nisbah ke Kanjeng Rasul salah satu mukjizat Kanjeng Nabi Muhammad nisbah ke Sayyidina Abu Bakar sini ia adalah karoma Sayyidina Abu Bakar pindah ke sarua aja pendek dia tetap pindah ia terburuan mana jadi jalan lebih hebat iya lamun memang nyesel memperhatikan dia gede berarti dia memperhatikan jelema susah kahirupan jelema susah selalu diperhatikan iya ku Allah bakal diberi keistimewaan keistimewaan diberi keistimewaan keistimewaan namun jelema terus sering memperhatikan nusa-nusa tetangga susah dulu susah ini saja banget somprama sanajan kurang pati ibadahnya somprama sarajan kurang pati dina kaelmuanana tetapi eta teh bakal dibere istimewa bae ku Allah. Tuh, ieu mah pan ilmu teu boga, ibadah kurang pati. Pelit deui.
aku tes mabas. Susah gitu ya. Haji Pendi teh susah. Susah. Ya. Datang tanah hutang beas. Tak nah, jerus di babaturan acaras. Sedangkan betak Haji Pendi teh ya oke, sama sama. Beas ieu teh anu rada bagus. Beas. Nah. Andang wangi. Tu yang mana pandai? Jangan mak kolot ya saya. Tah, saya jelas di bereta. Janji satu lambe, satu lambe. Insya Allah, tak tanggain panen. Mau urusan dia tak? Maksudnya kan dia udah timbuah, nampak kan? Jangan mayar. Sabu gak, ngerti ya hutang, berarti kan saya gantang 10 liter ongko, janji menang sebulan itu susah sebulan lewat sampai kan mayar kayaknya bus di tangguan gue, gue aja harus nyebarinnya ke lantas sampai kolotera dua gue, kan datangannya nih, sial-sial hari waktu akhirnya hutang jual-jual bang, bang hari jual bang hutang pleng di teleponnya tilok diangkat kita mungkin enaknya kita jadi kita ingat masalah hutang mah atau kahayang mah tuh di teleponnya diangkat kahayang mah tuh di SMS balas ya apa itu tak, mungkin enaknya kita. Masya Allah, nah gini weh terus, akhirnya di teangkan kapanggi di sisi walungan dia kudu diri asal Haji Pendi kita ewak tak hanya terus di teang mual dilepaskan kuain dia Haji Pendi ini semulai keluar orang pulon mual dilepaskan dengan mencari dibayar tuh iya, tuh masalah terus weh dicecekal, dilempang kemana dia dicekal lagi Haji Pendi. Waduh, pantai terlibat dengan Indonesia dibayar tak 10 liter. Bayar 10 liter. Ini kita orang nyaman sebiasa 10 liter tiap gue sebulung. Nulis lomba kutuan teh. 10 liter nama ngan itu tiap gue sebulung. Sedekir kan alinya hutang nama EPT yang pakai biasa menang lagi kan bagus luar biasa dibayar 10 liter ada anaknya dia sepuluh nungges EPT jadi tipu atau langsung di EPT langsung di EPT karena angin saya ada palingnya saya pilih letan beri buku kapeh nah ya jelas, otomatis kan itu haji rusifil lah atau daripada ring tebal balik kosong ya gue sana jam 10 meter ge sana jam 10 kajun lah ini sebut nyaw bawa balik gue jelas bener barang di dalamnya masya Allah utuh nabai menang saleter ya sifra. Tak cuma ya lamun dibayar nate ya make beas nu leuwih rendah tina asalna hutang kemudian kan dia geus balik saya mau papisah ieu teh asupkeun kana narajang sumpah atau itu kan kurang terus itu teh nyaran wa ini staufa wa paroko ternyata pawajadahun nakison. Lamun kenyataan anak eta dibayar nama ku Haji Pendita terus dia dibawa ternyata sanggeusna datang ka imah teh dideuleuh nakison atau kurang sapira eta waktu dia sebulan loba kutuan ieu tiap tinggal dideuleuh ditinjau jenis anu dibayar kenan matak di dia taksir
irkana min jinsi hati, lamun memang pembayaran aja sajenis. Haji Pendi ngahutang duitna ka ngahutangna ka Haji Rusdita ngahutangna. Biasa kuleter. Terus dibayarna make biasa satu liter cuma lebihna ardau leuwih rendah ari nu itu mah biasna teh bias bagus bias pandan wangi sementara ini bias belum walaupun sama-sama satu liter iya mah lam yahnas iya aja harus di Bali mamawa bias daripada anu belum punya pembayaran Haji Pendi iya henteu kaasupkeun kana narajang sumpah jadi sarua jeung bisa bayar deui. Lunas teh ya ieu mah ya lunas sih ta urusanna henteu narajang sumpah itu dosa mah yang dibebas geuna bobrot. Masya Allah. Kumaha lamun kenyataan nanti ya iya begitu cak Haji Pendi tetap kuain dibayar 10 liter di deleti ya kan tadi nama anu masalah anu tadi bahkan masalah ini SP dibawa barang di deleti kayak imah kan orangnya kan jorek iya mah tak di deleti Masya Allah nanti mah bubuk melulu iya sebenarnya siapa tipung bias pukar pikir lah daripada kita ayak sama sekali aja lah kita ibu bawa be nyaho nama wa ilaha nasa alimun lamun memang iya tia wa ilaha wa ikan min jin si hati atau kaya cak hanya pendek tia tak wain dibayar iya kaya begitu di deleti ya jek eta mah tipung lain bias tuh ngahutangna kan bias dibayar make tipung atau make tarigu cai ya tarigu tah eta teh ya geus bebal ka JPMJ teh ya ieu mah hanasa alimut tetep narajang sumpah lamun nyaho bahwa ieu pembayaran teh ya lain sajenis ongkoh ngelutang ngebias, ongkoh dibayar maka tarik saja sama-sama satu liter tuh nges, kayak Haji Rusdi itu ya berarti wajib bayar kipara sumpah cuma lemur ke jauh barang di dele datang ke imah tejak imah tarik atau imah sagu sugan imah bias satu liter di bawah B tadi ya wapi goyri kaulah lamun memang itu ya oh pembayaran teh sugan tema bias sorenganan dibayar pakai tarigu atau pakai sagu iya ayat dua pendapat ulama cak sakaul bahwa tetap narajan sumpah tapi cak sakaul itu kasuk karena narajan sumpah cuma wal azhar menurut kau ajar ajar rumah lah itu keasupkan karena narajang muntinya hokmah itu itu waktu dasar Haji Pendi itu berlokon itu ongkong ngelutang beas dan dibayar pakai tarigu itu belum pakai tarigu barang di tali itu orang tarigu nang ngargi dirigen makarung ya Allah ya Rabbi Masya Allah. Orang yang mengenal mantas beli karung, karungnya kurung urut tarigu. Jadi hibri-hibri juga dari kumpul gende. Barang di dulu tarigu udah dicampur jadi panas deh. Ya Allah. Bisa juga panggi ngobrol lagi lah. Cakit dulu kita. Jadi pengen guys, ulah mikiran positif guys, oh masalah. Nu penting mau orang hirup bener. Guys, orang ibadah kan Gusti Allah. Wih, ada sorobi ya Haji Rusdi. Nah, nasihatan Haji Pendi belum
aing mandeleti ongkoh gesolot, ongkoh mimpin warang temenang nelek randa main suwi tambah ya Allah ya Rabbi ya Allah ya Rabbi etatekan karena masyak ya cakan dia los BTA atau coba sih bener di sekolah lainan-lainan ngabeneran anak mimpinya parah coba atuh karena kadang-kadang itu coba terus beceri sakutik-sakutik ya kuarilah kia ya demi Allah lamun kain demane hei haji tete-tete ini masih ngalang-ngalang keng kamu datang ke disini tanah demi Allah pokoknya madut dirapor ke dia teh ke hati tuh mungkin dipanggil bakal nyedewas demi Allah bakal dirapor ke hati awa harapa la arok mun karo ila ropatu ila kodi demi Allah lamun kawalan mele munkaron permaksiatan atau ditaksi susu nele haji tendi iya dia masih ngalalakan randa yang mulai dan dilaporkan ke hati tujuh luar biasa masa masya Allah kuna wanita jiris jenekir kolotrak banyak kaltas be banyak kaltas be kolotrak beten eta masya Allah kolot-kolot Haji Pendi iya itu pake kopel bukuk di betel ini tapi yang ada putih di pikok hidung kan eta genitiasa kolot-kolotnya sih tapi bener baik masya Allah ada aneh tapi ya nyuyi tanglang gak ada baik sebenernya kan dia sumpah muntahan eta tapi tak dininya lele Haji Rusdi teh Haji Tendi ngalalaga randa bari nyuitan berarti kan ieu teh kudu dilaporkeun kan ka hakim jajana teh ngomongna demi Allah mun kula ngeuleuh Haji Tendi ngalalaga randa kula geus dilaporkeun ka hakim atau geus dilaporkeun ka polisi aing praktek henteu Haji Rusdi teh dilaporkeun ongkoh mele muntaron Haji Pendi tia ngalalaga randa ongkoh Haji Rusdi bisa andai kata ngalaporkeun ka hakim tapi diantar di pan si cicing baik teu tega kamari kata Haji Pendi mangkel-mangkel nang gabus jadi ngiriman kain wah kasuak di mana? Iya manis asalnya dua-duanya akan ngerasa kabe asalnya. Tuh lumayan. Allah aroh munkar, ae aw halapa la aroh munkar. Esai, lamun Haji Rus disumpah demi Allah kulatia iya, lamun lele munkaron di Haji Pendi. Ilah ropak tuhu ilah kodi demi Allah berdilaporkan ke hati kemudian paroa ngele Haji Pendi iya ngele Haji terus di teamun karo Haji Pendi masih etetek ngelala darang dakan hebe terus patabak kana tamak kana bisa jasa lamun ngelaporkan ke hati tapi diantep ke hebe jalan taranta tadi nak urut dikiriman gabus tuh sapoe, saminggu, dua minggu, ngelaporkan be, datang ke sebulan, dua bulan leju geri, ngejirus di kerwak, kae murian, ngejirus di depan masya Allah, hamasa iya, ngalanggar sumpah, ngejirus di dia jadi, nyapae ngalanggar sumpah jadi berarti, kudu dibayar kiparat ku ahli warisi masya Allah yes. Cak Haji Rusdi gitu ya. Saya tunggu di lembah neraka gitu yang dikira apa?
ini barang menang sabulan aja pengen apa ya itu harus nanya jika harap apa tuh iya Masya Allah. Lamun embung ngalanggar sumpah laporkeun ka hakim tamang ge ku hakim deuk diparima deuk henteu ieu ngaranna ieu henteu ngalanggar sumpah jang ngabebaskeun sumpah ya Allah tah awas tanda jeung sih ngomongna teh ya deuk dilaporkeun ka hakim ieu sedangkan hakim teh di Kabupaten Tangerang aya hakim di Kabupaten Serang geh aya hakim tah sedangkan posisi Haji Pedi di Haji Rusdi teh di Tangerang ieu ngalaporkeunna mah ka hakim Tangerang apa hakim Serang di dieu malu ala qadil balad nu dimaksud di dieu adalah qadil balad hakim nagara daerah setempat mun Tangerang berarti ngalaporkeunna hakim Tangerang ulah ka hakim Serang. Matakan di dia uyuh malu ala qadil balad. Ya Allah. Nukir ngajabat teya hakim di Kabupaten Tangerang ia adalah hakim Umar. Nukir ngajabat. Cak Haji Rusdi teya demi Allah lamun aing Haji Pedi masih ngalanggar randak kene. Kuari dilaporkeun ka hakim. Posisi hari tadi hakimnya hakim Umar ngarang hakimnya hakim Umar tak terus bener baik Haji Pedi ngalalan garang ngalalan aja terkira-kira di selain di sulitan deh di congekan hati-hati ngomong normal kesitu mun kata majikan normal atau ari karanda mah atau abnormal mah jadi yang ngeranda sih milik bersama bro aja ya jadi mantakan aja harus di tenggaran aja dia lapor ke kulit hakim kan gitu kan nah hakim saya kunaon ongkoh geus deuleuh Haji Pendi teh asa kitu wae teu dilaporkeun saminggu teu dilaporkeun dua minggu teu dilaporkeun datang ka sabulan teu dilaporkeun geus dua bulan teu dilaporkeun datang ka hakim Umar teh kuari posisina diganti ieu teh ieu teh hakim Umar digeser ka wilayah Rangkas Betung kuari diangkat lah hakim pengganti teh Kiai Haji Kudoli Kuoto. Jadi hakim Tangerang luar diangkat jadi hakim Tangerang. Tah, ieu kuari Kiai Haji Rusdi bisa teu tanya ngalaporkeun ka hakim kadua. Jalantara anta tadina mah pan waktu keur kajadian mah posisina hakim Umar. Lantaran amel teu ngalaporkeun kuari teh geus geser ka ditu. Hakim kedua manusia tah iya Pak Inuzila lamun memang geus digeser posisi nah hakim Umar teh ya pal biru birahi jelasan lamun Haji Rusdi hayang bebas kena sumpah silakan lapor ka hakim Kipudoli anu kuari pengganti teh teu naon jadi atuh ulah ditanya kiai karena mah berarti kan Haji Rusdi bebas maka langsung Kipudoli ngambil dia nelfon ke Polsek Pasar Kemis supaya Haji Pendi biar bernama Haji Pendi yang ada di pondok di borgol langsung borgol Haji Pendi ya Allah. Awas dina bahasa Arab lamun make alif lam nuduhkeun kana makrifat eta teh khusus berarti lamun henteu make alif lam nakiroh umum.
Tuh, dele. Ibarat di luhur teh, make alus lam berarti kan hakim. Ngomong hakim teh ya, iya jang khusus di dia hakim tangerati. Nah, hakim mana baik? Barro bikul ikhodi. Eta haji rusdi bebas tina. Iya teh ya sumpah. Nu penting ngalaporkeun ka hakim mah bae deuk ka serantak, deuk ka panggelantak, deuk ka rantas ka bebas. Henteu mesti ka kabupaten Tangerang bae. Weh, atuh moal diurus jalan dia ya, urusan ieu jang bebas tina sumpah urang. Geus asal bebe ya beta haja rusdi ka hakim. Hakim mana bae baro. Iya bebas kita menuntut tanggung jawab bayar kipar, bayar kipar. Adapun urusan masalah kelanjutan hakim teh urusan mana? Tanah jagoan mah di tewak betul teh tanah jadi masalah sama terbeb. Ada syukur-syukur sih di tewak nih langsung di borgol teh balangkan terancam pondok. Ya Allah. Masya Allah. Kumalam mun ditasis ngomong ngateye cak hajirus. Iya ya. Warifan hakim Tangerang teh hakim Umar. Hakim Umar. Lamun aing neuleuh Haji Pendi masih mamawa randa teh bae. Ieu kuring deuk dilaporkeun ka hakim Umar. Tah langsung ngomongkeun disebut Hakim Umar disebutkan ngaran wari neuleu Haji Pendi mamawa randa teh ya kan wari tiar Haji Rusdi pukar pikir laporkeun ulah laporkeun taulah tak dilaporkeun taulah dalam posisi mikiran itu teh mah waktu sebulan dua bulan bulan dua bulan tak kaburu dicopot diganti Hakim Umar teh. Sedangkan kan katanya geus ditasis ka Hakim Umar, ku ari Hakim Umar na geus diganti posisina teh. Tuh. Au ila qodi pulangin paroahu summa azala kaburu dicopot ieu tafsir fa inna wa madama qodian hanasa kurang memang Haji Rusdi waktu ngomongkeun Hakim Umar teh ya nya ngaliatan deuk Hakim Umar selama nyana jadi gajabat bari geus kaburu dicopot ieu otomatis hanasa Haji Rusdi tasukeun kana ngalanggar sumpah teu bisa dilaporkeun ka hakim pengganti. In antara lamun memang mungkin reku ieu teh dilaporkeun ngan henteu pada alma andai kata Haji Rusdi dilaporkeun teh mah ka Hakim Umar teh ngajabat teh ingkang bisa jasa lantaran diungkak engke kabur tercopot tah ieu mah asal dicopot deh geus berarti Haji Rusdi langsung kaasupkeun kana ngalanggar sumpah. Tuh. Kumaha lamun lagi kaburu murian Haji Rusdi cak Haji Rusdi teh aing budak sabenerna mah ieu teh ieu masyaallah deuk hayang ngalaporkeun ka Hakim Umar sebab boga sumpah mun aing leuleu Haji Pendi mamawa randa ku aing ieu teh deuk dilaporkeun ka Hakim Umar demi Allah aing leuleu jasa ngan deuk berangkat ka hakim ngajak aing teh kuanjeri murian teh jadi teh kabur ka ditu teh sabulan murian teh bisa kabur dicopot jabatan Umar barang cageur ku ari geus ganti tah eta mah patamukrohin persis seperti masalah anu dipaksa geus ngaran-ngaran dipaksa atau henteu teu kasukeun kana ngalanggar maka Haji Rusdi henteu ngalanggar sumpah sanajan henteu kan teu ngalaporkeun lantaran teu kabuburan gara-gara aya uzur. Masya Allah. Tapi lamun ngancak Haji Rusdi da aing mah ngomongkeun Hakim Umar ge pada hari tadi ya ngaranna Hakim Tangerang Hakim Umar padahal mah dimaksud teh
hakim be eta teh sanajan geus dicopot ku aya hakim pengganti barro biroqil ilahi pada azli eta mah bisa bebas Haji Rusdi ngalaporkeun ka hakim anu kadua teu masalah. Nya tinggal laporkeun supaya Haji Pendi ieu ditewa. Ieu masya Allah abdi bener hareupeun teh. Tuh, ieu nu mantak aya di dieu bahasa sumpah. Nah, supaya ieu teh permaksiatan teh ya, supaya aman. Geus demi Allah wae, lamun aing neuleu jelema mabok bae diacak-acak bae. Kata apa? Ayo pertah lagi pengen mantep. Demi Allah, pokoknya malam ini ngecerma namanya yang dikiluan. Soalnya paslun, wallah, bisa.